Teh, teh, teh. Ya deh. Teh, Dewi yang tepang sareng jalmi anu kamari. Anu mana dek? Anu aneh biasa nis. Ih, sanes anu nganggo acup kideung, imut lucu. Oh, adik teh kasengsemnya. Aya tuh sekalian jalan-jalan tapi wawartos lakang mah nya beli melarian. Ayo atuh. Udah kan teh? Mak, Pulang. mak, Dewi sareng eteh bade angkatnya. Nya tapi wina ulasan penting gelis. Nya mak. Nya hayu. Ieu teh. Ayo. Kade nya di jalan hati-hati awas. Ya, Ulah Mak. sore teuing. Siap. Oke. Dek, tong gancang teuing, tata capek. Itu jalmina. Mana? Itu Kemana? anu nganggo acup kideung jantung alit. Ya Allah, Kang Epot. Kenapa teh apa? Oh, rencangan teteh kerja mengaji. Teteh kunaon sedikit tuh. Tenang naon dek. Sok anu sampeurkeun cintana Dewi. Udah cintana Dewi. Teteh bade ka rencangan heula. Iya teh. Jerit ati alim paangkeun, jerit ati abot ngantunkeun. Ku dewasa kedah nonggongan rasa kapanutan ati harapan diri anu masih mika cinta kasabaran anu ngageuna diri pikeun anjeun diri abdi nutos aya harti marengan kana cinta anu anyar moteka panglipur kampungan anu kersirungan abdi indi lain demi cinta urang anggap lain teu satya demi anjeun pikeun abdi pinanggi jeung baca engkang abdi pamiti indit lain demi ulah hariwang ulah salempang abdi nyawang di kaangkaan engkang abdi pamit indit lain
abdi pinangki baca engkang abdi pamit indit lain ulah hariwang ulah sampah abdi nyawang di kaangkangan engkang abdi pamit indit lain ulah hariwang ulah sampah abdi